Amin. Hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Hormatan sim kuring kersana Pak RT 2 oge kersana Bapak RW 2 oge anu kusim kuring hormat kersana para pupuh lembur, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda anu sami-sami hadirin ieu waktos. Sumangga coang sami-sami nganyatakeun rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Nu mana urang sadayana dina wengi ieu alhamdulillah ku wasilah kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala dina cuaca anu sakieu mendukungna tiasa kemperiung paamprok jongo wajah tiasa silaturahmi. Pamugia silaturahmi ieu kemperiung urang sadayana dina daeu ieu ulah mung sakadar ayeuna wungkul. Mugia Allah ngumpul riungkeun deui ka urang sadayana di alam akhirat kalayan aya dina kabagjaan aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kawilujengan mugia sawawasna dilelerkeun dilimpah curahkeun ka junjunan urang sadayana buktosna habibana nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabiin tabiatna ka para atba'ut tabiin oge ka urang sadaya umatna mugia urang sadayana ka kaing syafaat udma mantenana amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu sing kuring hormat kersana para sepuh, para pemuda, bapak-bapak oge para tokoh dina dangat ieu sim kuring nyandak atas nami Bapak RT 2 Bapak Uri sejak ngebrehkeun kabingah painten di mana sababaraha dinten kapengker warga RT 02 tos rengse ngalaksanakeun ieu pembangunan lagi gimana namanya Pak RT ngabangun ieu teh gitu. Da teh dibangun mah moal berdiri sapertos ieu alhamdulillah megah cararaang deui. Janten dina daeut ieu teh painten Pak RT sareng warga-wargina teh bade walimatul bina. Bade walimahan tos rengse ngabangun hiji naon ieu teh gardu ronda. Painten sarengsena ieu teh nya cuma riosila sekedapnya penting. Da sakanteran abdi painten nu waduh. Nah gitu. Aya hak painten aya kewajiban ngadeudeu dina dana ieu painten. Ieu teh ulah mung sakadar dijieun wungkul, ulah sakadar di
adegan wungkul tapi painten kedah digeusian sing dipika betah ngan ulah dijieun pangabetah sing betah sing dijieun pika naon sing dipika betah tapi ulah dijieun pangabetah saking betah-betahna di pos ronda teling kana naon gitu nya HS di dieu teu apal kana usaha poho kana usaha cicing di pos ronda tak ulah gitu nan kudu betah bila mana aya waktu keur ngaronda urang kudu pernah di pos ronda gitu besian gitu keur naon dijieun hari teu di besian mah nah hisab eta teh gitu nah hisab ka kanungieunana teh gitu nah kitu nya gitu jieun ieu tempat kanggo silaturahim jieun tempat ibadah jieun tempat kanggo kana kamaslahatan gitu lain kan ukur masjid musola langgar-langgar di jieun tempat silaturahmi teh pos ronda oge kedah didamel tempat silaturahim nepungkeun dulur nepungkeun warga nepungkeun baraya urang sampaikeun ka kasebutna warga RW 02 gitu tos pagirang-girang tam pian pakia kia gitu nya itu tempat ngahijikeun gitu tempat ngahijikeun warga kakontrol engke teh ku ayana rondaan ieu teh ka mana ieu bagian jadwal malam minggu ibaratna teh gitu teu aya ngaronda nah udur nah ka mana nah izin nah aya kepentingan anu sifatna urgen gitu nya gitu penting pisan gitu jadi kakontrol urang teh gitu ku babaturan dina ngaronda teh gitu janten ieu teh wadah kanggo silaturahim gitu ulah kan ukur dipake gapeh jeung remi gitu wungkul gitu bari nungguan waktu remi we wungkul gitu aing nguriling ngontrol mana-mana gitu ngurilingan ieu kawasan henteu poho uremi jeung ku gapleh matake tong gapleh da mata poho i gapleh kahartos tanggal walar itu kasadayana nah gitu di batur mah make denda nu teu ngaronda teh nya di urang mah teh sanggup mah ulah lah itu panuju mah gitu ngan kudu ideng sorangan sing bijil tina hati nurani masing-masing gitu. Kesadaran urang mah teu boga harta banda anu boga harta banda loba kan malolor ibaratna kitu atuh di mana nilai ibadahna gitu keur urang nya gitu ya panu urang ya karondaan sing teu gaduhna naon oge gitu kudu giliran ronda dina wengi-wengi nu sanesna gitu jantan ulah gaduh pandangan urang mah teu boga harta banda jadi melin kana ngaronda gitu tah sakitu painten disimku mah pilih aya atuh pangdeudeu ti nu sanes mangga waktu sudah kudu ayo badai nabihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggal wae utamina ngabilujengkeun ka Bapak RT 02 sareng warga anu sadayana nu parantos sarengse ngalaksanakeun pangwangunan pos keamanan. Tadi sakumaha ku Pak RW 01 RW wilayahna didugikeun leres pisan ulah dugikeun ngadamel hiji wangunan tapi teu dianggo malih tadi leres pisan sing betah tapi ulah jadi pangabetah betah dina hartos tugas atanapi fungsina ieu bangunan teh nu tadi leres ajang silaturahmi biasa jadi ajang ibadah ngajagi keamanan lingkungan sareng saneskanteuna intina wilujeng ka sadayana warga RT 02 nu parantos sukses ngabangun ieu pos keamanan intina sadayana mudah-mudahan ku ayana pangwangunan ieu teh khususna blok RT 02 umumna lingkungan Dusun Ciomas aya dina keamanan sareng ketertiban amin amin ya Allah ya rabbal alamin atur nuhun wilujeng ka warga RT 02 anu parantos sukses ngabangun ieu pos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Wahyu, Bapak RT 02, Bapak RW 02. Umargi aya request di kersana Pak Elan tong lila teuing cenah geus lapar beuteung. Bari jeung sate bisi gaaleun. Wah Ustad dodok.
pangtawasulkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi abaihi wa iwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikati lahil muqarrabin wal karubin wa syuhada'i wa salihin wa likulin wa sabiqulin khususan ila ruhi abina Adam min haramatan salat bainahuma ila yaumiddin. Insyaallah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi sadatina malina wa imatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ala baqiyatil asyratil kiramil basyaratin bil jannati wa sairi sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'in. Wa ila ruhil Hasan wal Husain wa mihna sayyidatina Fatimah tajarusna Khadijatul Kubra Hamzah Abbas wa syuhada'il badin wa hudiyin. Wa ila ruhil Hirri wal Yasasina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum wa syalillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi sadat wa ila ruhi larabatil aimatil mujtahidin muqaddihim fid dini wal ulama'il 'amilin wal fuqaha'i wal muhaddithin wal qurra'i mufassirin wal musannifin wa sadatina sufyatil muhaqqiqin. Wa ila ruhi kulli wa min asyadiqil ladzi lam maghribiha min yaminiha ila shimaliha usun ila hadratin sultanil awliya'i ruhil qutbir rabbani wal arifis samadani sayyidi abil qadir jailani khususan ila rusulil kiram gahiz khususan kiram yang bertawad dan usul yang sangka usul kuburan tawad dan usul kubur yang sangka yang usul kuburan yang jaga usul kubur wa usulihim wa qurahim ghafarallahu dunubahum wa rahimahullahu bi kuburihim wa sadarallahu ayubahum wa ja'ala jannata mathwahum. Insyaallah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وتنل به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج
الحوائج وتذل به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتذل به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك أستغفر الله العظيم إلهي أنت المقصود ورضاك مطلوب وعطني محبتك ومعرفتك وعطني معك أبدا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا شفينا كريمنا ضرنا مولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي بنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها من الحاجات وتبلغنا بسال الغايات من جميع الخيرات اللهم اجعل وأصل وقلب سبنا قرآنه وهدين هدية بلغة بعد قول منا من بركة كرتنا من القرآن العظيم وغيره وسلم إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام وإلى أرواح الذين نذكرهم أولا بتوسلنا وصلى إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وأزواجنا وذريتنا وإخواننا وإخوتنا وعمامنا وعماتنا وخالتنا وأستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنات وسلم القبور الحاضرين في هذا المهلة ذكرهم ونسيم اللهم اغفر لهم وارحمهم وآبهم وعنهم وأكرم جلهم وسيما دخلهم وتقبل سنتهم وكبساتهم برحمتك مرحبا واغسلهم بالماء والثلج والبراد ونقيهم من خطاياهم كما نغسل الناس وابدلهم دارا خيرا من دارهم ولنا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم ودخلهم الجنة ادخل من عذاب القبر وفتنة ومن النار اللهم اجعل قراءتنا حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وبراءة من النار واجعل قراءتنا نورا في القبور واجعل صدقاتنا كفارة لذنوبهم
Allahumma rahamhum bil Qur'an karim rahmatan wasi'atan wa qul maghfiratan jami'atan ya malika dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Allahumma sil maqasidna matalabana min amri dunyawiyah wa raya ya Allah ya Allah ya Allah ya ghiyasal mustaghisin aghisna ya mujibal salim. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya rafi'ud darajat al Muhammad Allahumma ya dafi'al baliyat musyafi'il amri. Allahumma anzilna muzam mubarakan wa anta khairul muslimin rabbana atina sabra wa tawfiq muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma tikri qabana minan nar wa riqaba azwajina minan nar wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar wa riqaba auladina wa dhurriyyatina minan nar ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tanadina hartana ieu bangunan mudah-mudahan sing nyanda kamaslahatan kanggo sadayana, kanggo kamajengan urang sedana, kanggo keamanan urang sedana. Mudah-mudahan sedana urang sedana diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala, disarankan sareng jalmi-jalmi diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadiniyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kenuhun ka kersana wa Ustaz Antos mimpin hadroh tawassul. Alhamdulillah para bapak para wargi sadayana lembur tadi sonten di RT 01 maghrib di RT 03 ayeuna bada isya di RT 02 para tos sami-sami di ruat kantun di rawat gitu ya gitu kapungkur mah zaman baheula sok aya ngaruat lembur tak ieu palinten ngaruatna gitu. Mudah-mudahan sing disalametkeun tadi oge ku Allah Subhanahu wa taala kantun urang ngarawatna palinten. Hatur nuhun ka sadayana sakitu painten acara anu langsung ngadaget ieu izin kuring selaku pengatur waktu painten sapunten anu kasuhun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo salajengna painten ieu aya tuangan sapu kayu. Mangga anu tos lapar pisan ieu. Lewat